Maha suci
tina pirang-pirang godaan setan nu dilakukan. Kalayan asmana Allah nu kasih asmi. Kapungkur ayeuna. Kai taga gorowong tumaritis. Sepung pung tumaritis. Lura Semar Badranaya di sarangan kupala putrana cepot alias Astra Jika. Dewala Nalagare kalesan dipercantik ku papayung agung ngayakeun kempelan dinararaga hajat tempur ngabungahkeun masyarakat dina ulang tahun negara Amarta. Eres kitu cenah. Semar puncung
Kersan murah Semar Badranaya cepot dawalan ala garing nuju pagunaman nyiapkan rupa-rupa hiburan masyarakat dan panitia pamedali pungurah Semar Badranaya ke papak kedia alur panitia penyelenggaraan kacida tohtohanana ini tiba-tiba kemana aku tinggal-tinggal singgil tinggal singgil ayo tinggal kabeneran wateh kepapancenan gawe kurungai purni yopa tempat tanuju kalau tempat itu ya panuatehnya meren panitia ngayakeun sagala rupa ieu teh gampang kosong tapi jeung bukti we mata luar biasa mudah-mudahan kamu ka para panitia penyelenggara dilaungi ayeuna cing dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala amin aduh ayo doa korot beli jam joyang iya teh terpisah utami teh kamu ka bapak RT bapak RW ketua pemuda tokoh agama sagala dikumpul iya pada dikumpul malahan meh pemuda pemudi teh ku kompak-kompakne ngayakeun we gempungan nyaeta jalas kar muda sapasir domas labu sado karena teu ya kaprohlah ka labu sado nanti ari garagahna teh wa meuni saringkil nya ari ku pemuda teh hese ih sakala oge ari ku kompak mah model sapu nyere nya ujug nya tak kitu wa sapu nyere oge di sabenggeutan mah geuning ngawujud kitu terus komo ari ku pamuda mah wa kukukan beli 30 juta teh beli tering tak kitu nuhun ka abang arga ibu ka abang arga da eta si eta turun-urun teh abang arga nu toh-tohan oh, dungakeun we. Kurang, mudah-mudahan Bang Arga cing sehatnya. Iya, panjang yuswa. Karena ge Arga. Karena ge Arga. Unggal naek teh pasti we mayar gede-gede Arga. Heeh. Aku teu mawa.
Argo itu mesti. Terus gitu aduh. Sing dewek teh hayang singkil ya. Kaula tuh kaula. Hayang pakaulan. Pamunut ka RW ditekan. Pamunut ka RW. Painten sanung-sanungna ka para karuhun urang sadaya nu aya di wewengkon ieu sadaya na pasir domas nya ucuk. Bisi mah aya nu kadupa ka Badung. Badungna urang mah. Dekati. Ayo nama ningal kaurang hapunten. Ya ujung. Mudah-mudahan we yungi ayo nanti pagelaran teh cenah dina kalancaran. Amin. Anu nonton salamet tu ditonton salamet yo. Malihan mah anu di loteng tu. Eta teh ada awis bayarna seuh. Ya gabung jeung teh kalinga keblus ka jero atawa. Heeh, kitu. Cing hayang kuang si Ciliwangi ka Jogja. Mudah-mudahan bahan katampi kanggo karuhun-karuhun waya di dieu sadayana ya. Gedih. Terutami kanggo keluar besar Lamu Sado. Rung kai askar pamuda sadayana jaga sip. Yeah.
goblok siapa ya siapa ngewang-ngewang kunaon kainnya pirako yang lain di belakuk-belakuk karya ayam hidau gua belakuk cenaki nah ngewa siapa ngewa ka ayam nunun siapa si ganu ngewa kudu berehan atau jika bang arga jingali entah mah belakuk sempuh lah gua bapak entah mah dewek ke hayang siapa. Hah? Oh, naon? Yang cewek atuh. Ya. Amin-amin kumaha? Jalung hidu euy. Teu apa? Penting ayeuna kajadian kolot doraka tim jadi budak. Ah, teu pernah jalan. Wih, siapa di mana jalannya? Oh, iya, saya di belakang. Oh, di mana-mana ke anak beraka mata kolot. Ya, siapa? Hidu, ya. Kolot doraka cibunak saja. Weh, wani diri unggul saja. Lepuk. Gimana jalan aja budak? Oh, jalanan mobilu saja. Etama, aku udah lagu. Nek, etama. Ya, yeah. Nek, iye. Paling bahasa, anu aja anu. Eh, oh, anu. Ah, kerben telur teh kelumpang jika kriuk. Kokak eko, kokak eko. Gedeung aing. Eta ngomongkeun teh pamali. Yeuh, oh pamali-pamali yeuh. Di mana-mana oge mata kajadian asa teu kabayang eta di neraka jahanam. Nu ngaran Semar kekerbekanana. Tulung, tulung, tulung. Jadi kelumpang di jembatan jero teu sakit, ya we. Ningali bapa dewek. Ya, diantep we dewek. Aing mah lumpang we, kieu teh. Tekena nyamana. Ya. Ka kolot tipe ka kusul ka neraka. Heuh, da anger we. Nah ge jelema salah masalah. Matakna mun ngeudak. Mareka ngeunahan kana jadi anak. Meureun ngeunah we bakal anak teh. Heuh, apalah ka rek-rek. Oh, kali lagi. Heeh, matakna di dinya doraka-dorakana Semar penting ayeuna kajadianana. Wah, aya ah, doraka teh kolot. Heeh. Kumaha aya bapak teh kumaha? Heeh, paling basa aku pan tepung we teh ka sila pinguin teh. Alah. Heeh, apa Semar, apa Semar siapa? Oh, eta sete. Ya. Ajen teh nu kumaha heula, sete ajen teh nu. Aya anu, aya anu. Anu aya anu. Dirinya sete kabayang kakakan dina sieun neraka. Geus aing ngobokan mere kelumpang ngeciuh sete patas aing. Moal di rek radio, rek. Tuluy ka. Jadi urang teh kudu bener-bener nyaah kana jadi ilung jeung bapa. Tadi mah kitu. Tadi mah kitu nyebutkeun kuat teh kekerepokan dina cik kopi. Nah, sia. Lebu giluihan sia mah. Panyekeun uat teh digaguin. Mudah-mudahan urang teh eueuh deui. Kudu anut kanu jadi sepuh nyapa-nyapa. Tadi malah gitu. Lawan bapak ke kekerepekan tina akan ngadupan we mah ditinggali mah diberi tina. Gandeng sepohan. Urang mah eueuh deui anutan teh kanu jadi sepuh. Mudah-mudahan we bapak Semar teh lebet ka surga nyapa-nyapa. Punya usi tu dulu tu. Tadi mah ngomong ke jenak kuat si kabuin. Nyabuin lah tu. Kaya kaya aduk jenak kuat eh. Pegawai tak kredit aduk. Nah, wah deh, siapa pegawai anda selain kolot? Kan oh deh benar wah kolot yang perlu dipuja, dipuja di nama-nama. Ci, tingali panitia rusak ya toh-tohanane. Nah,
siang nggak goreng air. Itu bapak kasih kita pikir. Bapak tekan. Kasep na luar. Wah, kade ini kuaing kesian. Bio teh maneh teh ngomong ke aing lak-lak nasa. Disumpah bantu. Wani diriunggeng jeung lamu sado. Kita tulung ke lamu sado si eta. Kita diriunggan aing. Kita tulung ke laskar. Tulungan lamu sado. Ayo, ngomong siap. Kencang ke. Ya Tuhan, maafkan saya salah, maafkan saya. Oh, nona ikut. Jadi apa bagi nona ikut? Kita cepat itu. Kita itu, wajah nawe dengan lagi kerui orang deh. Ari eureuy pamureun kieu we jeung kitu dari ngaran-ngaran jalma mah teu luput dina salah nya Pak. Terus maneh kumaha ayeuna? Pamureun maneh teh geus dipapancengkeun ku dewek teh kudu tugas dina penting ayeuna teh. Leres Pak. Cak. Antara pikiran, antara gawe, sok cing bener. Paprokeun kanyaah ka urang pasir domas sugan we, isuk jaga ningga teh urang dipanggil deui urang pasir domas nyusuk. Ah, eta. Amin, Pak. Abi mah ngaduhakeun mah dinten teh mudah-mudahan urang pasir domas sing parajang ukur. Amin. Cing sehat lahir batin. Amin. Cing di baranung mengharuku harta mengharuku itu hati jemarku pangarti jemarku pangabisa Allah naon Asia ayah-ayah berhutan kolot tadi ulah we berhutan kolot saya akan orang dia siksa rehat kesehatan dirinya untuk alas mudah-mudahan weh sing jadi gemuk kurang kabe ketinggali karompak aduh ayah ananu temui merumasakan salah lomokot kudosa tiluhur sausap ramut dihanap saibas tampai kurang masyarakat manusangan saukur tungtung dole tepuku krodi juru krodi pantong alayang di tengah iman. Panitia pembeakan kanyaan dan luar biasa dina penting ayeuna mudah-mudahan sing jadi doa mustajab sing parat nepi ka akhirat. Amin Pak. Bapak RT, Bapak RW dan segala rupina, Bapak Babinsa, Bapak Tiga Polsek, Bapak Lurah, sadayana urang nuangkeun. Mugia cing aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Ah, laras pisan. Di kamari ieu panitia ngayakeun kikilan aya balap karu. Tuluy aya panjat pinang. Eta teh namplokeun hiji kanyaah di luar besar lamu sado ka wargane. Mudah-mudahan eta kanyaah di lamu sado teh singkat tampi urang sadaya sing jadi ibadah para tepi ka akhiratna. Itu kaayaan
Di dina waktu jam 4. Ari ngarti mah sok aja. Siapa yang bisa nyanyi sok lalakuan heula aja. Pokoknya we aja. Bapakna urang ieu mah seniman unggul. Ieu teh lamun titis tulis mah karuhun abdi teh urang ieu ene. Aya keneh teh. Di dia teh Abah Maman. Kakaitan ya. Heeh, kakaitan dieu teh. Abah Maman belah dinyana aya bintut. Saturunan saudara. Saturunan. Ah, loba dulur hukum di dieu termasuk. Cep Arga teh urang teh kudu nyebut Mang eta mah kadinya teh. Heeh. Siang horeng pancak kakina teh leuwih-leuwih ditaimuni. Nah kumaha aing mah bae taimuni? Eh maksud teh eta deukeut teh itulah. Sok aya. Hibur masyarakat nu aya di dieu. Sok rek kahariringan, rek lalaguan kumaha maneh? Bejana cenah loba pisan artis-artis nu rek tampil dina peuting ayeuna. Ya, beres, Pak. Aya bungsu Bandung. Manihan mah aya Roma aing paman. Saha teh teh? Nya eta dina mah kuke. Heeh, sok. Hayeuna geura hibur tebongkeun. Heeh. Pangabisa teh. Pangabisa teh sok hibur hayeuna pangabisa ketemukeun dina peuting ayeuna. Dewek rek menerkeun cai kalapa. Tah eta. Mangap. Mangane. Rek menang melak laut teh. Agara menang melak laut koi teh euy. Heeh, ieu teh kanyaah ti lamun sado. Lamun sado mah sagala na. Ternak laut na, pertanian na. Mudah-mudahan sing leuwih maju jauh cuk. Dagang pulsa. Nu dagang pulsa, nu dagang token. Wah, dibagiakeun eta ku Bang Arga. Beak kau mah kejar ku token. Nu beak heueuh. Tak kumaha hayang ngiji ku token teh tuh. Heueuh. Hayang samanya. Geura hibur masyarakat, geura hibur sok dewek rek bener ke cainya. Ya kowe kuat pakai jalan istirahat. Bagi itu kau. Ijo teh. Bebas. Dan tadi aing menungguan-nungguan kolot teh. Ini asal urang agak. Jadi uwuh kolot mah asa bebas ya alam dunia teh. Ngemplong ya kan? Ngemplong. Kenapa usah pati kere? Asa. Aku nak woy ngemplong. Bebas. Aku bebas. Alhamdulillah. Bebas. Yang itu. Jika aku udah lepas dengan kedokan. Cinta aja mana si Dewa lah. Sekarang dia itu. Orang senang nyanyi. Orang hari dengan. Bisa nyanyi ya kan gitu. Oh, itu komo weh. Oh, ahlinya. Ahli nyanyi mah ahli neng. Sekarang ya depan kerupu ahli neng. Tak enak. Nanti kain makan sama itu. Ayo nangka. Oh, iso kata dia. Kurang hiburan. Penting aja nanti lain bisa nyanyi. Tak gitu. Apa mau weh nyanyi mentukang na pan urang mentuk ahli na hukum. Oh iya. Dewe mer lagu da kupakai. Bisa da kupakai. Oh diajar jadi sekarang itu diajar. Sekala lupa ge kalau mutu diajar mah belum weh sia teh. Oh langsung jago. Ya ge eta ge rupanya penatihan. Mohon. Latihan ngamuh. Latihan di petotan. Jauh kayaknya laguna dago pakarnya nggak terkasih dengan keprok lah dago pakar. Thank you.
Geus remes teh. Bisa lagu segala ke bisa dewek mah segala pinter sih teman dia sekolahkeun model lagu ieu iya, lagu naon lagu TK teh pada hari Minggu oh deang mah heeh lagu sado jadi dia lamun ku TK lamun ku TK pada hari Minggu ku turun aya ke kota naik teman istimewa ku duduk di muka kunaik pak kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya jukit jam suara satu muka jukit jam jukit jam aja satu muda tuh etak tertengah ayah kera SMP naik tingkah ayo apa SMP? Ayo akan ngalaman jadi budak. Itu aja bahwa, itu lain. Nah, banyak tiap dulu. Lain. Oh iya. Wah, dan bahwa, iya mah. Sah, itu ngomong. Sah. Naon. Wah, itu ngomong. Sah, itu ngomong, itu. Dong bungkelkan gitu aja suara gua bujur. Hai dua akang. Heh. Kita ini tengah keneng terserang tuang nyarang. Itu sah aja ngomong jalan. Apa kita makhluk astral akang? Waduh, mau acung corang itu? Ah, ya ini SMP ya SMP. Mana SMP sekarang? Pada hari Sunday at Polo 400 City. Naik teman istri pulang sih on the way. Duduk samping driver yang sedang booking mengendarai sedan mereka kebet awoking. Malahan mah aya sunada euy. Aya sunada nih. Oh iya. Eta ku segala nyampah. Euy, turunan
pasien domas ya, rahasia. Ya, kumaha itu sunata? Sunat. Gimana dikok SOS no? Heeh, bener. Itu sunata kumaha? Sunat deh. Pada hari Minggu kuturut ayah berkarut, naik jaman tutup di hari kutur dapur. Sungguh sakit makusir yang sedang cemberut, mengendarai kuda sembari kakaro. Hei! Hei! Mau udah siap? Kakaro naon aku! Udah diomongin kan, ini dia terombang kuda. Kita omongnya kan, dia omongin. Nah, siap ditelik, siap. Dengikun hula, situ sama mengenai nyawan, jem lagu. Yang harapan umat. Dengikun hula. Sama mengenai nyawan, si benar hula, dengikun hula. Eta. Patung-tungna, uut. Dengikun hula, dengikun. Pada hari Minggu, kuturut ayam menggarut. Naik jaman putut, tarik putut, kaput. Turut samping pak kasir yang sedang cemberut. Mengendarai kuda beri jenggak. Lain ari kahayang teh panyarebeaskeun we daeuh lemesna si eta mah tuh saeng kitu. Ye, jeung disaeng teh teh. Cigaruna heureuh cai. Handaruan wa. Eta ki omongeun. Pangpangna robah budak di hane. Kitu dalam pesantren anu. Ih, jeung medengikeun heula. Pada hari Minggu kuturut ayah ke garut. Naik delman butut ditarik ku kuda burut. Oh. Ku duduk samping pak kusir yang sedang cemberut. Oh. Mengendarai kuda beri jeung gagaro. Naon sia? Irung. Aing mah irung. Ah, irung panyetek hanyut. Ya, Bu. Beri jauh di naon kana rung. Ari eta da pitung ka kusuna naon? Heh. Batik kukuk batik. Ya batik kukuk saja. Model ayeuna euy. Tina ta awewe tarupa-rupa kade. Maruk-maruk awewe mah anggere awewe. Ih, model awewe spion. Aya hartina. Aya hartina. Naon awewe spion tah? Wanita spion. Ya, hati di tempat sepi langsung on. Eta mah kebeki bae. Ah. Spion di kajero kawi spion. Ya kumaha jero kawi? Itu di tempat sepi on. Ayeuna aya wanita kenal pot. Ah, ayahnya. Baru kenal langsung nyelepot. Campur adul. Ayeuna wanita busi. Busi? Ieu mah tina motor tina ieu. Oh, ieu mah ieu we tentang order dia, order dia. Order dia motor hu. Wanita busi. Yeah. Wanita busi. Naon busi teh? Abusna hayang ti sisi. Aya deui. Tahalangan budak. Aya deui nuy. Naon? Wanita sobeker. Aya di sobekernya. Aya. Iya. Naon teh? Sobeker mah digosok-gosok teh pur karuah hees. Ya wis sakit teh aya. Hees. Tapi aya deui kan. Naon? Awewe oli. Naon oli? Ari hotelier. Ayeuna ti perbangan. Aya ti bangkit. Oh iya. Naon teh? Lamun model di perbankan mah ATM. Awe ATM. Heeh. Naon artinya ATM teh? Ya eta ATM teh atas bawah tetap montok. Jiga di rukawi euy. Tuluy aya wanita kredit. Naon kredit? Kredit teh nyakere nyepedit. Kan aing kita mah. Heeh. Yopi. Heeh, hukurungan aya wanita saldo. Naon saldo? Salurannya sudah dobol. Alah. Geus kudu dianir eta mah. Aya hiji deui. Naon? Wanita debet. Oh, debet naon teh debet? Nya gede nya petekok. Alah. Kata suara
lamun tine tine musik lakai yang menisakala bisa ini dibeakun si akal weh dawek matang si ate kudu sakolah si ate walau bere awe dongdot awas si ate dongdotnya tuh ngadengekeun gitu ku kasimeh ngahargaan lanjeun pada sapopoe teh cicing di kandang hayam sia teh aneh di kandang hayam teh lamun aya ayeuna wanita gitar oh wanita gitar mah nyaeta gigitannya bikin bergetar eta mah aya wanita biola. Aya di biola. Aya. Am biola. Biola bibir diam tangan merajalela. Uyap ayam eta mah kawarung eta mah. Aya. Aya deui wanita kenang. Aya. Aya. Eta ku aya di awewe mah kabeh nya. Kenang mah nyaeta kentutnya bikin berkomandang. Aya awewe suling. Naon suling? Ya awewe bisuul. Asia naon bisuul da tuh. Tapi kan awewe mata ulah anggap lemah. Heeh, bener. Awewe ulah anggap lemah. Naon ulah anggap lemah teh? Kumaha? Sabab obat kuat teh kabeh keur lalaki ulah awewe. Heeh, bener. Obat kuat teh. Aduh nya, percaya eh mah sagala bisa saya teh. Sakala bisa bener aing mane bisa naon aja sia teh aing kuring mae kalajo we kalajo ge meuli sugem mah cigana teh yo model lamun barang beli tah model barang beli ieu nuy naon kan meuli motor meuli motor lamun meuli motor mah kada ulah ti Arab we naha lamun barang beli motor ti Arab yo omongeun ya bener model pi omongannya teh iya model ayeuna lamun gas gas teh beda deui gas alhamdulillah lamun rem astagfirullahaladzim yeah. Tau gitu jadi pas nyobaan pan dewek teh nyobaan karena muantauan alhamdulillah bong maju wah kita alhamdulillah alhamdulillah teh maju asal ngomong gitu ngabarenya alhamdulillah ngabarenya astagfirullahaladzim rek eureun euy pas dina turuk tugan poho dewek teh euy goleceng teh nurut tugan goleceng wah hese di remna bingung meun asa nyebutkeun istighfar asa naon poho deui ka dewek teh udah ngaji teh tamat dewek teh diantepkeun alah aing kumaha teh pas inget alhamdulillah eureun alhamdulillah Allahu akbar ngabarejeng deui eta motor lain motor aja kitunya alus. Jadi lain akan gede gede. Naon bohongna? Ah, jeung model ayeuna keur usum liga deui anu teh usum main bal euy. Aya anu teh usum liga. Oh, usum main bal ayeuna teh. Eta kan. Mantap lamun hayang meunangan mah geus we. Model baana teh ti urang. Ya, sabab. Komo lamun dipaenkeun jeung urang Arab. Apa menang urang-urang mah? Nah, di mana jalanan tak perlu menang? Jadi lamun urang Arab bermawaban, omongkan ke urang-urang teh, bagong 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 haram haram haram, bagong bagong haram haram, wah berkurang di bawah tempat, wah dikocok dikocok pasti rekrut tajong, kum rekrut tewang, pusing kiper teh, babi babi haram, cek asuk, wah. Gitu udah ya percaya ayo nomor saya ada tiris kan sakala bener jadi siapa tuh kan ya dia masih kena bisa akan jauh tuh ciri-ciri awewe kan daun ciri awewe awewe kayak perawan ayah rana ayah karot ayah ini pun akan mungkin terkena meren gak beda kenanya tina kiri Nah, hari parawan mah dengekeun kiih na kumaha teh? Lamun
Kiki Parawan di salah dari kiri. Spring. Itu Parawan main. Kedui jika karetanya. Lamun ayana. Rana. Rana. Rana apa di sana beda. Rana kalau cerdik. Kokak. Nanti lu kami tungguin ke Coca-Cola. Lamun ke sekolah jangan diri-diri. Jadi etama biama antara Parawan jeng Ranang cing ayana ngesekolot kumata. Lamun ini dawara dengikun usia dan terpapang kajaman dengikun kumane bakal disadana terlain doi. Mangkau pernah ngesewa aling-aling siapa? Lain lupa kalang tuh. Ayah, lupa kalang, balik cetep. Alah, ampun. Ya, kita aja kumaji kaji bau, sorang nanti. Kumaji. Ini kaji kukurik, kaji ngeliwat. Kumaji sadane. Pantah. Alah, lain jing. Jadi itu tuh, rek panggilan artis di Teropa. Ya. Oh, pan penting aja nanti masih memperingati. Ya gitu. Nyar sahawai kak. Loba, siapa artis dan sebung sebat. Mana mah bagian manggilan we? Kumpulan sameran mana mah? Akang menyebung sameran. Oh, acara itu mah berarti kuring mah bagian dihanap. Oh, dihanap mana mah? Bagian mulungan. Bagian mulungan sameran dihanap lah. Oh, acara itu mah. Ya gitu aja. Jadi pada buka tugas. Siapa mana macam perlu ngomong cicing di Hana? Nya dari itu mana? Ya teh sahgal artis teh. Ayo nanti artisnya ayah Bung Subanung. Alah ayah Bung Subanung. Kumana tuh MC-an? Cak kurang sabaran. Baik para hadirin. Hadirin. Baik para hadirin. Si balik atau siat yang di temake bas atau ngomong teh? Saya nama Kiyo. Jadi Kiyo dari manggil. Baik itu sekalian. Inilah dia. Tutut. Itu. Singunahun manggil mah. Si gentem. Oh iya. Baik para hadirin sekalian. Saya mau piduit dan itu. Cing bener manggil nih. Baik hadirin sekalian. Baik hadirin sekalian. Cing bener manggil. Pasar, sangetik pasar, cing ngegerem. Cempreng atau cing tegas sama kan? Ngegerem, cing ngegerem, harus ngegerem cobaan. Saya tekumah itu. Ya, jadi perlu benar-benar artikulasi bahasa. Baik, hati ini sekalian. Cok, tina-tina ini ngegerem ya ngegerem. Kenapa? Ngegerem jika Raden kata gajah negeri. Cok, cobaan. Menilu Laura. Dipakai lagi ini mau kebunangan. Wush, jiwabune. Aisyah dikorong ke ayam namun atu. Ini gitu-gitu. Gedean, sedih gedean. Nah, pada mending. Gitu. Ah, turun, jawalan turun. Tului dawala setik deh. Tului dawala tului. Tului dawala. Aisyia. Aisyia tidak tui. Mereka malah kapan ker. Bakal ku tarik aing ngeun. Geus sia mangga jadi dawek. Masak banyak tok hidangan meh itu kan. Parupa bisa deh. Bang, kurang tampilkeun aya Bungsu Bandung keprok-keprok. Alah, woi. Jodi, woi. Tiling, urang teh
di payung yuk dia di sini. Gak mana apa? Ilir panitia anu balagan sadayana. Ilir abang harga anu sayang. Tahu harga maju lagi harga, ada mau bang harga. Bukan cai kak. Oh, bukan cai. Bukan amplop cai. Sudah kita ini guna biar kita guna gun makan joget joget tetap berbuat sama kamu itu nak baik. Ibu-ibu di payung,
ibu-ibu di payun hayong lagu neon. Cing kandungnya yo sekarang cah hayong lagu neon. Neon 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 neon. Sap. Ini kumulis deh aja. Ih, nanti berhubung yang bisa kagiakan. Namun tuh kumulis mah. Istri utai ngalan jaman. Sap. Maka, ibu hayong lagu neon di payung bu. Eh, panjung kan teh? Bade channel dawat? Bade? Alah, karesan saya seluruh dawat nae. Mohon hapunten pisan. Bulan? Oh, Geo Mujair, bias Geo Mujair. Pake tamaran. Bias? Alhamdulillah. Oh, saya Mujair nae seluruh. Aduh, mohon. Goyang inu, kuma goyang inu.